Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini alhamdulillah kita mendapat undangan untuk menghadiri acara rojaban sekaligus tawasul di Sapu Jagat cabang Sukajaya Haji Aceh Ustaz Gempur. Insya Allah nanti kita bersilaturahmi dengan cabang-cabang lainnya dengan pengurus besar yang ada di pusat. Mudah-mudahan barokah. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Salam alaikum.
Video. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا شكرا لله نحمده ونستعينه ونستغفره ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya Allah la yasqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah ma kana bi nikmatin min Allah. Bismillahi ma sya Allah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadirin karam wal muhtaram, keluarga besar sapu jagat besar Abuya sadayana sangat singgung dihormati hormatan simkuring dan kurang sadayana tutur dengan kurang sadayana sangat singkuring dihormati. Mudah-mudahan keluarga besar sapu jagat kurang sadayana dipisan sing diposkeun yuswa'na ka Allah Subhanahu wa taala. Ditambih barokah dina ilmuna, ditambih barokah milik rezekina, soleh-solehakeun katurunanana, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sangat bersyukur dan hormati guru simkuring para ketua cabang. Alhamdulillah napakati khusus cabang Pasarbo Anjapa sadayana. Mudah-mudahan guru kurang sadayana anu ngadidik, ngaping, ngajari, ngajaga, ngaraksa kurang sadayana. Wabil khusus guru besar sapu jagat cabang Kajaya Kiai Haji Sofyan selaku ajar. Mudah-mudahan sadayana guru kurang sing tambih-tambih barokah dina ilmuna. Oke dipaskeun yuswa'na ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pecah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alna minan nasihin wa afhamna min qulubil ulama'ir rasihin. Wassalatu wassalamu ala man nashakha dunuhu adra fitrati wal dhalihin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ilahi anta maksudi wa ridha kama tubi'atini mahabbataka marifatak. Allahumma qlana li butul arifin. Allahumma qlana li butul arifin. Allahumma qlana li butul arifin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Walhamdu wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala mali wa ala awladi wa ala ahli wa ala ashabi wa ala janihim wa ala amwalihim alfu alfi alif la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa taqalatu bi syaifi amiril mu'minin Ali alaihi salam wa taradaitu biridai aisyati ummul mu'minin wa dakhaltu bi hujjati bismillahirrahmanirrahim abdullah alhamdulillahi rabbil alamin. Wa makaru wa makrullah khairul makirin wa makaru wa makrullah khairul makirin wa makaru wa makrullah khairul makirin. Allahumma rabbi ya Jibril ya Mikail ya Israfil ya Ajrail ya Likum salam al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah dina wengi ieu urang dibersakeun ka Allah Subhanahu wa taala ka sakapangarieuh. Sakumaha panginten aktivitas di ieu majelis tiap poe Kemis nyata acara tawasul. Oke kalaresan setiap poe Kemis di ieu lembur acara rutina. Nu alhamdulillah dina wengi ieu acara tawasul panginten ada benten
kasumpingan ku para guru, ku para habagi. Mudah-mudahan guru urang serena sarumping ka ieu tempat mantana pranyesuan ku Allah Subhanahu wa taala. Tami-tami karomah berkah ilmuna sehingga bisa ngabimbing ka urang sarena ngajak kasayang, ngajak kaselamatan kajang ku Allah Subhanahu wa taala. Baturan mantana sing salehkeun ku Allah Subhanahu wa taala sehingga bisa berhasil perjuangan mantana. Atuh urang sarea ngalengkah ka ieu tempat mudah-mudahan balik kelasan ku Allah Subhanahu wa taala sehingga jadi wasit yang berusaha urang ku Allah Subhanahu wa taala. Moga jadi wasit yang berusaha urang guru-guru urang ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nanging sim abdi selaku panitia dina ieu wengi ulah kirang-kirang ngahapunten ka sana ikhwan. Panginten jauh rujug agang diteang teu teu suping ka dieu jadi tuangkeun teu dileutkeun ulah kirang-kirang ngahapunten. Alhamdulillah ngawujud ieu acara oge. Kan tenan ayeuna teh pan musim corona. Rame di mana-mana tah. Sagala sasa. Karena corona urang ari percaya mah kedah. Nanging ari terlalu katana kisu mah. Pamari teuing. Alhamdulillah dina ieu panginten tadi kasumpingan Kapolsek dakalaresan acara-acara dadakan. Kita sanes KDI wae dadakan teh gitu. Tablik akbar ge dadakanna gitu. Wallahi gaduh niat teh diten kamari. Teu nyepeng saperang-perang acan tapi demi Allah atoban guru anu agung. Guru istimewa, guru luar biasa saja. Sehingga alhamdulillah ieu acara bisa ngawujud. Ieu acara bisa ngawujud. Alhamdulillahirabbil alamin. Bisa kujagaan asal yakin bisa ngawujud. Insyaallah pasti jadi. Allah itu mungkin. Allah itu mungkin. La taqumu sya'an ala ahad. Kiamat telah terjadi. Sana diambil masih ucapan Allah, Allah, Allah. Yaqulu Allah, Allah, Allah. Artinya musibah satu hebat. Godaan, rintangan, halangan, goncangan serta dahsyat. Demi Allah telah terjadi. Sana nancep dah ada kasih Allah. Saya nangkep dina hati orang asma Allah sing yakin. Sok rajeun urang tawasulan di mana we sapu jagat pamot ciri khas anak bedog. Oh sabenerna mah anak bedog teh bener. Kumaha kebiasaan sapu kapungkur panggil. Zaman ayeuna pan sami kan zaman kapungkur cenah ngabubarkeun rek nyabat lain gitu lain. Lain gitu ya. Tapi sok rajeun di mandian di bersihan di intina di sapedang kudu bersih hate mana urang sana eta mah sok berseni panggi kita supaya jelema anu urang gak perkara keur tawasul ayeuna duh urang boga batu ali urang gak aja mah keur tawasul ayeuna mah eta mah ngan saukur empang nu intina mah hate urang kudu seugit kudu seugit ya kewajiban urang diajar bari bukan pasjah diajar nyimitan hate lamun seugit hate terus diangset ku para nabi, terus diangset para wali, terus diangset ku Allah Subhanahu wa taala. Ijabah benar mah, ijabah benar mah, ijabah benar mah pasti bertahu orang salah. Allahu Akbar. Oke, kurang diantara bisa kepangarium seperti itu. Naik diajar pada Tuhan pasjah, lain rek ngarobah akidah, lain rek ngarobah akan justru dan balik akidah. Kalau bagaimana kisah katakan Allah Subhanahu wa taala. Itu diajar sebutan. Ngapun rasa cinta ke Allah Subhanahu wa taala. Sakum pedaw mantuna alam, sakum pedaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alamatu hubillah hubudillah wa alamatu hubudillah hubudillah. Alamat tanda-tanda ciri-ciri cinta ke Allah Subhanahu wa taala urang sering ikut ka manten. Alamat tanda-tanda urang izin ke Allah Subhanahu wa taala sok gila sok poho ka manten. Jadi malah mengeling ke Allah syukur disebut nak pokok atau kufur disebut. Tak urang diajar ngalakeun hate eling ka Allah. Iraku asma Allah di masjid dijeblakeun. Di kamar dijeblakeun, di imah dijeblakeun, di madrasah dijeblakeun, ayeuna hate urang teh dijeblakeun. Ieu nu mahal mah hate singet hate. Nu mahal mah singet hate. Subhanallah. Ngabuk kita cinta ke Allah Subhanahu wa taala. Ka awewe wae urang ka awewe. Yang menyebutkan cinta keur dahar ingat ka awewe. Keur mani ingat ka awewe. Keur naon we? Arek gawe rek toleh ingat terus awewe. Cinta ke awek, kamu cinta ke Allah Subhanahu wa taala. Lamun teu kieu kudu acan subhanallah. Rek kumaha urang bertanggung jawab di mata Allah Subhanahu wa taala ke akhirat.
Metak diajar sapujaga, diajar ngalakeun hate eling ka Allah Subhanahu wa taala. Cek Allah na ari sia teh dikecapkeun ku aing, dilekahkeun suku aing, beungeun ditempatkeun ku aing, mana ditinggalkeun ku aing, bibit diucapkeun ku aing, rena diucapkeun ku aing. Nah, ari sia kakak balik ka kasombongan, balik ka kuburan, balik ka takaburan, iraha atuh sekarang balik ka aing. Ka Allah. Metak tiap menit tiap detik urang wajib ka Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, ancaman luar biasa. Fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Nu salat mah poho ka Allah hatena, nu ibadah poho hatena ka Allah, neraka terjadi ka urang. Kemudian ulin, kemudian gawe. Matak diajar torikohan pasia, diajar ngalangkeun hate eling ka Allah. Dikenal supaya jadi motivasi ke diri, ningkat keimanan, ketakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Supaya genah hidup tenang, orang tenang laksanakan takwa ke Allah Subhanahu wa taala. Geus pernah can orang ngerasa genah hidup. Alhamdulillah ngerasa cukup. Tenang hidup. Geus pernah can orang ngerasa genah tina ibadah. Kuncina urang diajar thariqan pa. Tasingnya urang diajar thariqan pasiat. Ieu teh ilmu subhanallah sembarangan dan luar biasa di Allah Subhanahu wa taala. Kalau hati ka Allah Subhanahu wa taala sehingga adalah heureuyang cik atuh sakali-kali mah diajar thariqan pasiat teh ulah geus salat teh hungkul eling ka Allah teh Allah terus balikan beres. Sakali-kali lamun aya waktu, lamun hayang ngalaman urang genah ngasaan jeruk, lamun hayang ngalaman tenang hati urang, buktikeun thariqan pasiat nya atawa henteu seperti itu. Genah kucing di tempat ibadah, genah kaayaan kumaha we, kita teu mana we, genah we urang ngahareupan hirup teh. Lamun urang hayang genah saperti teu sing nyaan. Sakali-kali coba urang tengah peuting udah baik urang ngalaksanakeun salat sirruqah. Dirinya urang biasa beres Allahu Akbar maca Fatihah. Tetapi sareng salat tasbih. Tetapi sareng salat coba surat sirruqah. Beres Fatihah maca surat naon we? Beres maca surat ku urang hirupkeun ruh urang. Hirupkeun mana urang, hate urang, rasa urang, nafsu urang, nafsu amarah nu kudu dipikeun. Lawa mah 7 nafsu nu mati diri, nafsu nu goreng pikeun, nafsu tetepkeun. Coba urang diajar hiji-hiji. Ketika beres baca surat baca kurang Allah dia rasakan kurang minimal 7 balikan berapa 40 balikan. Beres dia pindah mukunan dia malah nafsu deui olah kurang minimal 7 balikan berapa 40. Beres dia rasakan kumaha hirupna ruh lah dia Allah terus pindah ka pae pindah ka tengah-tengah dada luhat pindah ka dia pindah di kana pun saudara mah belah katu belah kaca jadi ala tiba apa hirupkeun urang Allah teh geus 7 kakara urang ruku baca urang ruku doa ruku beres kita doa hirupkeun deui uihan ti dieu ka dieu teras tadi Rabbana lakal hamd ieu deui terus gitu terus teras kami sareng salat tasbih teras pakai kurang olah kurang ruh kurang olah kurang hate urang beres eta dikuet sila ngadua ka Allah Subhanahu wa taala hirup deui hate minimal 1000 tidak kurang Allah ngalih ka dieu Allah ngalih ka dieu Allah 7 latifah kurang 1000 rasakeun ku urang nikmatna hirup genah urang nyahareupan ibadah tenang urang nyahareupan kehidupan rasakeun urang ingat atawa henteu lamun urang nyahan subhanallah luar biasa lamun geus deket Allah yang naon ta urang biasa mudah-mudahan urang pada kasih Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alhamdulillah tadi sumping pangeuten Kapolsek wengi ya acara teh acara dadakan wengi ku abdi dikontak Kapolsek tadi enjing sumping hanya timantena biasa sip api setiap setahun sekali lamun tabligh akbar ngayakeun door prize. Ayeuna mah panginten door prize teh ku masker dibagikeun dieu. Teu kabagian payahna we. Usaha bahan lagi. Dibagikeun. Janten payahna
ayeuna mah pan aturanana oke panginten urang ada turut lumut kana ke pemerintahan. Selain teh eta tanda tanya di Kapolsek ka urang sarea ada teh gitu. Bisi kan gitu. Percaya mah kudu cek tadi teh kana kopi. Bisi tak ada kudu pernah tak jaga. Dan apa surang gitu. Kecuali rek mudut buka heula gitu. Ada kan mudut dipake hese tuh nyok tadi buka heula. Tak arang masker, sareng dia nu sarumpi pan aya cai itu ku wasula ka heula. Kantenan pernah kotor rek tuan gitu. Nah, gitu di antawisna oge hapang hapunten kasana Iwan nu hadir sadayana. Satu acara mah pirang barat teh ka enjing pageto ulah waka di-uploadkeun tina Facebook. Punten kasadayana. Janten Pak Kapolsek, Pak Koramil, alhamdulillah mantana ngabantos ka urang sarea. Batur mah dicarang wae acara kieu teh. Urang mah dihegaekeun. Tah urang kena ngabantos ka mantena gitu. Nu penting steril. Teu ka ambo ku ti mana di Jawa, teu ka ambo ku Jokowi, nu penting gitu. Ya. Nah, dijaga we gitu. Mudah-mudahan di ieu udah sekolah ngareksa amin. Alhamdulillah ya acara dibuka ku sholawat barokah luar biasa. Subhanallah. Man sholla alaya sholatan sholawat asah. Jangan mengucapkan sholawat sekali, Allah bakal mahir saku rahmat pertolongan. Dan nepi kadinya henteu. Saur Rasul aundanas yaumil qiyamah taruhum sholatan alaya rupang deukeut-deukeut jadi jeung kami kene kana rupang seueur-seueurna maca sholawat. Kantenan urang sholawat dipimpin ku para habaib. Telah sabios cucu keturunan duriyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, kudu bangga urang sana, kudu bangga. Mudah-mudahan barokah ya jalur ya amin. Oke mudah-mudahan pamaksana urang sareng leres nuha Allah Subhanahu wa taala pangapikeun ijabah Allah Subhanahu wa taala. Rupina ulah kira-kira ngahapunten jalaran panginten Sip Abdi ayeuna kada kemplang ngariung deui ngopi gitu. Di moalami-lami gitu. Sakairi hatur nuhun anu saeung-ageuna partos saruping ka dieu. Mudah-mudahan ini jadi wasilah perket ukhuwah urang sarea amin ya Allah ya rabbal alamin. Qul ma syafa dan maqadar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ilahi anta maksudi waridhoka maklubi a'tina mahabbatan wa syarifatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahrul rajab syahrullah. Wa isyaban syahrul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asyraful qairin tabarukan billahi a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akrimu ulama'a faman akramahum faqad akramallah. Wa qala tuba liman arafahum wal wailu liman ankarahum wa abghadahum. Wa qala al-ulama Allahumma ij'alna min sadaqil mufarridun. Allahumma ij'alna min sadaqil mufarridun. Allahumma ij'alna min sadaqil mufarridun. Allahumma ij'alna min ashabil yamin. Allahumma ij'alna min ashabil yamin. Allahumma srif anna hadawata wa qina syarrada wa najina min al-qamam wal balagi rabbika ya rahman ya rahim. Al-mukarram wal muhtaram alim ulama anu ngabeugieun tempat anu kusit kuring dihormati sareng insyaallah Allah dimuliakeun. Al-mukarram anu sami-sami hadir ka ieu tempat anu disebutan kusim kuring hiji-hiji ya. Anu kusim kuring dihormati sareng insyaallah Allah dimuliakeun. Ahinal kiram protokol MC dulur simkuring anu simkuring dihormati sareng insyaallah Allah dimuliakeun. Ahinal kiram para ketua cabang di pusat di pasar Rebo anu kusim kuring dihormati sareng insyaallah Allah dimuliakeun.
khusus simpuring kaburu simpuring pribadi anu ngadidik dina ieu thariqah Anfasiah anu ti Pasarpo anu kusimpuring dihormati sareng insyaallah Allah dimuliakeun. Doa khusus kasadayana jamaah di berbagai cabang, mudah-mudahan urang sadayana aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Maghfirah di Allah Subhanahu wa taala tina berbagai dosa urang, dosa leutik, dosa gede, dosa karasa teu karasa, dosa sengaja teu sengaja. Mudah-mudahan ngapunten Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jalan sababiyah ulang ngalaksanakeun pasunatan kewajiban ieu. Nah, yakin janji Allah Maha Sulaya di mana urang ngabuktikeun cinta ka Kanjeng Nabi, cinta ka Allah. Nah, bari daek ngalaksanakeun sunah jeung maca shalawat, sunah-sunah Kanjeng Nabi nyapaatan ka urang, dosa urang dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Salam simpuring ayeuna da simpuring mah lain ahlina ceramah sedangkan cek keterangan di mana hiji perkara dipasahkeun ka lain ahlina tunggu kehancuran. Nah, jadi mah benar simpuring lain ahlina. Tapi baheula pernah masantren di ditu di dieu nikah inget keneh ada ajaran pasantren Nasara fil madiyan syuru fil mudari Nasron masdar tauhid nasirun isim fa'il Mansurun isim maf'ul unsur fil amar la tansur fil nahi Mansurun isim zaman Mansurun isim makan Minsarun isim alat Mi'rajun alat pernah mudah-mudahan sabab salah sahijina ayeuna kawajiban anu keamanatan ilmu Allah Subhanahu wa taala arek 12 ilmu zahir arek 12 ilmu batin kawajiban kamuslami kawajiban ayeuna ka anu mika cinta deui komodita ihwan nyaeta ngelingan hiji kawajiban teh mere nyaho kadua ngingetan supaya ulah poho kadieu ngadoakeun supaya ayeuna anu geus nyaho ka Allah ya Allah mudah-mudahan daek ngamalkeun eta ajaran ya dan ngamalkeun eta ilmu kewajiban anu kaamasan ilmu. Mudah-mudahan ya urang sadayana mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala diberi kekuatan jeung teguhan pikeun ngalaksanakeun ilmu-ilmu anu tos diamanatkeun ku Allah ka urang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya hidin, wa iliyasin wa bi'akikahi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Syekh Mursyid Anwarullah, Mursyid Thariqah Al-Fasiyah, Al-Quran dan As-Sunnah yang menjadi pedomannya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mursyid dari sapu jagat, mursyid yang memberi syafaat di dunia dan akhirat, sehingga hidup selamat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di dalam setiap nafas ajaran mustahil dilepas, hingga senyumnya di kaki tertanam cahaya ilahi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ilmu luhur sakti diri yang tertanam di dalam hati, yakin kersani Allah, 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 Rabbi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kami tentara Allah, umat dari Rasulullah, murid Anwarullah, sapu jagat yang kokoh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Paling sapu jagat muda dan tetap istiqomah, jadi benteng yang menjaga ahli sunnah wal jamaah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sapu jagat yang sejati, hadir cinta NKRI, siap ini negeri walaupun sampai mati. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kami dari